Urang nyobaan gaya baru yuk. Dasar lalaki balagog teu ngamodal sia. Ka mana yang eh? Eh, si belegug. Oh, eta tinggal di TV euy. Mana? Perang liwatir kitu euy. Karunya pisan euy. Ah, anggar anjing bakal menang Avatar eta mah. Ai sia juga kena Avatar. Terus naon atuh goblok? Israel jeung Palestina emang nih belegug ih. Oh. Tuh tinggal liwatir kitu anjing. Oh. Wah, eta mah pasti nu maot asup surga euy. Soalnya eta mah syahid euy. Oh, karunya kitu euy. Ari maneh hayang asup surga ot. Ya hayang atuh saha nu embung atuh asup surga ieu maneh. Ari maneh guys, hayang oge asup surga. Bingung anjing. Ari maneh kunaon becir belegug. Iya anjing ngomong-ngomong surga jadi inget almarhum bapak aing. Anjing. Doakeun anggur ge asup surga. Heuh. Tong sedikit atuh. Maneh hayang teh asup surga? Hayang anjing ngan bingung euy. Bingung kunaon deui ari maneh? Oh, bingung anjing pas bapak urang hirup kudu omat-omatan urang teh kudu asup akabri goblok ah. Eh, si belegug. Ah, naon ai sia bet ambekan goblok. Tah ngobrol jeung urang lain. Sat. Oh, mana juga paling gitu. Jadi dia mau main apa? Bobo eh. Jadi mana yang santai jeung pamajikan? Jadi teh jiga naon. Pikir-pikir heula ku maneh bisi kaduhung kena dari jiga nu lain-lain deui. Jadi jiga nama euy. Hari ieu pamajikan teh ulin wae ka diskotik, ka dogem. Ah, lieur urang ge. Emang pamajikan maneh selama itu sok mabok? Tara sih mang, ai geus mabok, ai mabok mah. Ngan aduh, lieur we lah. Terus rek naon selama ieu ka karaoke, ka dugem teh, ka diskotik? Heuh mang, puguh neangan urang ka diskotik teh euy. Jadi urang enak buat urang sakalala mah euy. Balagog atuh nya euy teh sia itu masalah maneh. Heuh, ayeuna geus teu kuat mang euy sabarana mah euy. Eh, masih ya Bang ah. Duh, euy aing mah. Ribu puasa teh euy. Wayah jeung geus lapar deui euy. Ye puasa wae, puasa gitu maneh. Puasa atuh aing maneh aing mah. Eh, ngan wayah kieu geus asa geus lapar deui gitu kan. Ari jam 10. Eh, kieu we ke beurang urang keur ka dokter Rahmat yuk. Heuh, aing maneh aya urusan jeung dokter Rahmat naon aing maneh? Tah, kan dina pagar dokter Rahmat teh aya tulisan buka jam 12. Emang dasar belegu kan emang. Sekali itu mah sorangan ah. Yang, sekarang mah aku bener gak akan ninggalin kamu lagi. Bener yang janji ya, jangan ninggalin aku lagi. Iya yang benar, sekarang mah gak akan ninggalin kamu lagi. Kamu so sweet deh ya. Lain so sweet, puguh urang keur hotspot ka maneh, ieu main game tereh meunang ye. Dasar lalaki balagog teu ngamodal sia. Ka mana yang eh? Oke, game tereh meunang. Pak, Pulang mah. Liburan ayeuna barudak arek marondok di imah si emak. Arek dijemput ku supir. Oh. Nya sok we atuh kumaha mama itu. Jadi, pan orang tinggal duaan. Urang nyobaan gaya baru yuk. Oke, siap. Emang merek gaya kumaha Ci kayaknya kok papa mah. Hayang gaya tiduran sambil nonton TV. Mantap. Terus terus bapak kudu kumaha ya? Nyapu, ngepel, setrika. Eh, goblok sia teh. Malah kita beberes aing mah. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama kunaon saradih kitu emang mah? Bapak, ieu mah urang kamalingan. Kemalingan. Terus terus ari mama teu nanaon? Henteu Pak, da sieun mama cicing we. Teu ngalawan. Teu ngalawan. Barang-barang urang dicokot kabeh mah. Duit, kulkas, TV, emas kabeh dicokot. Lain barang wae mama ge diperkosa. Perkosa. Terus pas mau diperkosa cicing wae. Henteu Pak, ngan goyang saeutik. Ah, dasar awewe belegug maneh mah. Ai ku aing mumul, ai ku bangsat daek maneh mah. Da bapak mah tara maksa beda jeung maling. Wah, sia, dagor ku aing sia.